Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawargi dulur-dulur kuring sadayana. Tawis pangbagia abah haturkeun rebu-rebu nuhun laksa tapi kabingahan. Khususna kage bapak hajat, ibu hajat, panganten sunat sakali. Hapunten abah sejang ngiring pakaulan, sejang reah-reah, sejang dedel dua kage panganten sunat sakalinya cu. Haturan tawis pangbagia. Supados salamat berkat kage sadayana. Urang burah heula ku abah pilih aya juri anu nyeri muri. Tuyul genderuwo kuntil anak jeung sejabananya cu. Ci kali-kali anu ti beulah wetan kabekina pais ketan kali-kali Bismillahirrahmanirrahim. Cing jauh anu ti beulah kidul kabekina sangu anu keur ngabul. Ci kali ku abah urang-urang heula kali-kali. Anu tibelah manaeun keula pohon deui, tibelah kidul kitu, tibelah wetan cenah. Anu kabeukina pais ketan. Bismillahirrahmanirrahim. Belah manaeun cenah kulan, belah kiduleun si kali-kali kabeukina eta belah kidul wae belah kulon. Bola kulon anu kabekina pais angon-angon rada aneh ieu mah cikali. Bismillahirrahmanirrahim. Sing jauh sia juring gelo kasabalan sia tong newo-newo ulah ngaganggu incu urang meh mulus rahayu berkah salamet kasabrangkal Palembang tong balik deui. Kitu nasarang cenah dibura aya rajah jaat pangdoa kangge hidup cung. Urang bismillahirrahmanirrahim. Sampurnamil di nahakana bako. Ari di sekolot mah hampuraeun nya cung. Ibu hajat kanu bako tengah dules wah punten manawi tatamu syahah maos uang leledak sakedak atosan heula bodoh kasa alira sejak eta ngebarkeun di bewara kasakuna balaria sampun wana barkeun sumping atrah ngalabring dedegening geraramikeun bramian gerapapakeun ur payung ur bandir gerabukakeun sok gerabukakeun ur payung gerabukakeun.
Payung agung tananing siloka sadia hujan saran payung. Haturan pangbagiannya cuk ti abah sapara kanca haturan wilujeng sumping haturan wilujeng rawuh kalih reng-rengan sadayana tawis pangbagia abah bade ngadoakeun hidup heula nya cuk mudah-mudahan hidup janten murang kalih anu soleh tur tiasa ngabangakeun anu janten ibu ramana tiasa ngangkat hargat martabat anu janten ibu rama cing sehat salawasna panjang umur murah rezekina tehilap oge kangge sepuh miwah ibu ramana amin ya Allah ya robbal alamin hampura abah teh ukur bisa ngadoakeun nya teteh nya kasep da ari rek mere duit mah di mana da sidik abah ge keur kuli ieu teh nya tawis pamagia urang midang heula engke abah rek pakaulan hayu urang midang heula urang midang heula urang midang heula
boga sorangan ikat geus dipake deuleunan cuk batu ali geus dipake jam tangan tinggalin heueuh poho-poho naon geus dipake senal heueuh boga campur apa hajat heueuh teu beli senal ajan naon keula nayaga saha atuh nu tinggalin teh si Anin keula ari si bebeb si sayang ku si Besti kemana sayang cik keula urang celukan Andin Besti sayang cik urang celukan gerak celukan kemana si Sambu teh si Sambu kemana Sambu ka dieu mana di dieu kitu Sambu ka dieu maneh di mana maneh janeh di mana Sambu geula-geula ieu teh pamajikan aing jadi kieu patut heueuh nah balik tinggal pagaden teh jadi kieu patut aya abah sia teh aing meuni jangan kikieuan tingali deuleunan sia teh nah meuli baju teh jang aing teh meuni kieu-kieu teuing astagfirullahaladzim na aing teh salah meuli kitu heueuh hampura ari meuli ti online teh heueuh sok kacau wae pan urang teh sejang ngapapak sejang ngabageakeun panganten sunat ibu hajat bapak hajat heueuh apal heueuh muter ngadoakeun heula atuh nyacu bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kasep geulis mudah-mudahan hidup tiasa janten murang kalih anu soleh tiasa murang kalih anu solehah tiasa ngangkat harkat derajat anu janten ibu Rama tiasa ngabakti ka agama tur nagarana ambu ukur bisa ngadoakeun kangge hidup mudah-mudahan hidup cing panjang yuswa cing sehat sapapaosna kalih ibu Rama sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin cekap sakitu ti ambu muhun abah ka mana sia teh ka dieu atuh iya pandi dieu sia teh nah atuh ceuk aing ge ari mah kacamata anu bodas montong nu hideung sia teh jadi teu katenyo salaki hampura atuh abah menanginjem heula tawis pangbagea amu mah erek pakaulan heula heueuh da sawarna harewas bojong lamunan urang rabeuh di dago di daerahan Binong cenah heueuh rek disawer ku palurah erek disawer ku ibu hajat rek disawer ku bapak hajat ku eyangna ku buyutna cenah kitu ai heueuh atuh hayu urang sok maneh ayeuna rek pakaulan lagu naon lagu naon we sadi bereanana yaga lagu naon cenah Kemang Tanjung cenah heueuh sok atuh sok cepi Kang Haji cikan Kemang Tanjung cenah hayu 2000-an yo aduh cikan pemajikan reka cikan Kemang Tanjung aduh Kemang Tanjung di menikaranuna eta sinurus tujung aduh urang-urang jung ngajungjung mah sok hayu samu awas aduh sih
Jamu genyang ka maneh teh geuningan nyaneh teh boga bakat terpenam heueuh. Heuh atuh aing mah boga bakat terpenam heueuh beuki teh beuki gelo bakat aing mah. Heueuh geuningan. Heueuh nah meuni ti iseu nya. Heueuh jiga nama Pahajat mah jigana laguna kudu diganti. Hayang diganti kuno ayeuna jiga nama Bapak Hajat hoyong lagu naon cikan Bapak Hajat? Tiara. Aduh sabarahaeun. Salaweun cikan cenah bere tiara cenah atuh cenah awawan aya cenah tiara hayu cikan cenah urang pakaulan heula hayang disawer cenah Bapak Hajat Ibu Hajat cenah sokan cikan wargi-wargina araraya kitu wargi-wargina yang ngodok keningan jadi kamu eta yang Bapak Hajat jajak balau Bapak Hajat atuh non bisa Bapak Hajat jauh meniti puncak menara gading yang menjanjikan jajak kalau heran kasiro di Bapak Hajat hidup hasil samu ajak manis ya sahabat baik yang manis aduh eta aduh pemajikan aing jadi terus aya kene kamu aya kene aduh aing mah heueuh eta duit ka mana lumpatna ti Bapak Hajat astagfirullahaladzim ini kana kutangkeun atuh sia teh meureun bau hangru ka sabelan aku mah urang we maneh teh sabatu da ieu mah kurang milik urang moal dibere maneh mah sia heueuh tah ku aing didadetkeun deuleu aduh geus ayeuna mah ulah loba sempal kapiguyon ayeuna mah urang tawis pangbagia urang naik heula kuda kitu urang dipapag heula kanu kuda heula nya sok ayeuna urang papageun heula kanu kuda hayu sok dihaturanan kuda hayu urang miang